yang dipimpin Uhiji pengawa kakasih Kalangir anu kiwari anu harapan sarang Padmenega hari Padmenega dibantusan pasta ingat awal lima nalagare air Kalanyungir nyanak batur nanti sedangkan ulah dia belakang tanah hakut buta hakut buta anu kiwari ia Kalanyungir sarang Padmenega padus parantus paduka lepas itu kaya datang niratang ademan datang niratang ademan lewuh mangkulingan nanti nirat aduh halus sampean ogawa lamun dipercaya ngaran kaula Padmenegara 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 lamun teu salah sia ti pihak Pandawa mah bener kaula ti pihak Pandawa awah lamun di luar tu ayeuna mah pada-pada patutung kaula cing kaula coba-coba apa kun wani waranaku orang wani dening apa kulana-kulana acu kula ditekar kadi jaya surau rata jaya meraja nyakal sapu milan tatur tulu ampar tiga macul Yeah.
Pihak awe kawin wes resep ke tentara, resep ke nama ke tentara, resep wingma ke senjata salah sehijina granat non pada resep senjata granat ya hijinya bisa wayahan puluhan jalan matang ngan granat ya dua rupa
Nuka hiji granatna granat nanas. Nuka dua granatna granat mangga. Mana resep mana kira-kira di antara dua eta? Lamun nanas kuah. Mun nanas ta. Aya dua rupa nanasna. Nanas naon? Hiji nanas beureum. Eta mah nu keureuneuh teh geuning. Nuka dua nanasnya nanas Subang. Rek nanas mana? Nanas Subang we. Nanas Subang butuhnya seberapa kilo mana? Kalau dagang nanas ya teh. Aya dua Subang. Dua sia. Subang aya dua. Subang mana? Subang guru pemajikan si Wahab lah itu. Jangan ada ketahuan kemana ya. Dor, coba. Enggak bisa penyuk. Gila woy, disangka mana hebat. Maju. Dor. Tong-tongkeun di si Ayik, Jos. Ngaran buat mana tesan benerna. Ngaranna Jos. Papanjangna buka dikit, Jos.